Mapai we tuli maju ke arah Mahmud. Begitu 500 meter, gitu kan? Geus nyampak aya sajadah. Di sisi Citarum, dan sisi Citarum baheula mah atuh da. Wah, kaina ge bararadag gitu nya. Ciga leuweung ge baheula mah. Kitu sarapa. Salawat ka junjungan ieu teh ka unggulan. Dakwahna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktos nu singkat hanya 23 tahun. Hemut, hanya 23 tahun. Dina yuswa 40 tahun diangkat janten Rasul. Dugi ka wafatna yuswa 63 tahun. Berarti 23 tahun masa dakwah junjunan. Tapi dina lebet 23 tahun, kan? Moal bisa kusakabeh makhluk dan diudag dina waktu eta mampu mencetak ratusan ribu, masya Allah, mampu mencetak ratusan ribu wali-wali Allah, manusia-manusia suci, manusia-manusia agung, mampu menyebar luaskan agama ke alam jin. Imam berbicara jalmi wungkul ratusan ribu teh ya, teu acan berbicara bangsa jin anu iman anu Islam tuh. Nyebar luasna ieu ajaran Islam, masya Allah, sampai menyebar ke alam kakabeh ya, kabeh nagri di masa eta wae, di masa eta. Masya Allah, langsung link-link akses hidayah bisa nyebar. Nah, ieu barokah waktu, barokah waktu. Bari junjunan alam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tengarang kitab, tenyeratkeun, ya, tara nyerat, tengango buku, henteu nyitak. Kawalianana para wali, nyitak para wali, nyitak para ulama teh teu nganggo buku, teu nganggo masya Allah tulisan, teu nganggo bor Nabi mah. Ah, coba kira-kira pasantren mana nu sanggup? Ya. Masya Allah, cerita para rasul, para nabi, ya. Masya Allah, teu aya anu dugi. Karena barokahna Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Jangan pami urang ninggal para wali, jasana para wali. Para wali songo ngislamkeun bangsa Indonesia. Sabaraha juta di zaman harita, sabaraha puluh juta zaman harita. Kan? Anu bangsa Indonesia ngagebleg Hindu, Buddha, Konghucu, gitu kan? Anu teu agamaan sama sakali. Dalam waktu nu singkat, ya para wali songo, subhanallah, nepi ka nyebar cahaya Islam ke berbagai pelosok, berbagai provinsi. Masya Allah, di Sabang nepi ka Merauke. Malah harita maafan, tuluy dugi ka Singapura, dugi ka Malaysia, Brunei, ya, Nusantara, Thailand, Kamboja. Eta teh di zaman Wali Songo teh aya tapak-tapak dakwah teh aya. Baheula mah apan ngandelkeun kekuatan leumpang, ya. Paling mewah nate nya make kuda. Eta teh paling mewah. Tapi lamun urang ngadangu cariosanana para aulia-aulia Allah, teh malah ngangge kuda ge seueur anu henteu ngangge kuda.
mararapah. Tapi etaku ka waktuan. Masya Allah, nyebarkan Islam dina waktu siswa nusa kedap. Tinggal kurang para ulama. Contoh Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala yuswana anum keneh pisan wafatna. Ya. Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala yuswana anum keneh pisan. Ya. Waktu wafatna teh. Imam Nawawi sami kan. Wafatna teh dina yuswa anum pisan. Tapi tinggal ilmuna nyebar ke seluruh penjuru dunia. Lamun karangan aranjinanana didamel ku jelema biasa dina yuswa sekian moal mampu. Ayo barokah waktu. Ya barokah waktu ya. Allah. Tah. Ieu barokah waktu oge ilmu khotwah. Nu aya di para nabi, nu aya di para rasul alaihi salatu wassalam tuduhi kana barokah waktu kana ilmu khotwahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuduhi sadayana tuduhi urang nyarioskeun heula salah sawios manakib ya yeah. Mama Eyang Bojong sering ngalangkung ke dia Mama Bojong gitu. Liliwatan Mama Eyang Bojong lagi Eyang Bojong sok sering ke ditu kaci salak dan ayah karuhun anjenanana karuhun buya di Cisalak yaitu mah kadi mah sainam mah sainam teh rai mah kadiam ayah mah sainam sareng mah kadiam teh yaitu teh Ramana Mama Hasan Manafi, ai Mama Hasan Manafi teh Ramana Mama Eyang Bojong. Ai mah saeuna mah di dieu di Cisalak. Nah, ai mah ka dia mah saeuna teh duanana putra Mah Ishak, ai mah Ishak putra Mah Bukhari, Mah Bukhari putra Eyang Dalem Ibrahim Cipatik Pataruman. Eyang Dalem Ibrahim Cipatik Pataruman putra Eyang Dalem Angga Yuda Cicapar Situwangi ya radhiyallahu anhum ajma'in. Salah sawios karomahna Mama Eyang Bojong Eyang Muhammad Hasan Mustawi radhiyallahu ta'ala anhu dina barokah waktu ya. Baheula teh saur apa nu ngalami ya putrana. Saur apa kantos ngadongengkeun ka Buya. Baheula di Parung Serab soreang aya lurah baheula kalintang takdimna mahabbahna ka pun aki ka Mama Eyang Bojong. Mahabbahna luar biasa. Pun aki sok sering sindang ka dinya. Ari ieu lurah teh boga rayi, aya rayina bangsa ngajeger lah kitu ayeuna mah. Teterangin rai nama ka Mama Bojong teh. Ngan sok kaget cenah ningali lanceuk ieu nah banget ngagungkeun ngagungkeun teuing eta ka aki-aki eta. Dan lekoh nyebat mamana oge eta lurah teh. Ai rai nama ah kitu. Pak Haji we nyebut teh, kan? Ka Mama Eyang Bojong teh. Cariosna iji waktos pun aki sinang ka soreang teh ka ka lurah eta teh ngobrol bada asar teh ai pas dur magrib ngong adzan di masjid eta teh di soreang sareupun aki teh tuh eta Mas Lurah amalik balik ayeuna pamitan ari anjeunanana
saking ta'zimna. Anjeunna lajeng nyaurayina. Nyata anu teu apaleun teh. Ieu mama kumaneh jajab. Airayina alim ngajajab teh. Ah, aya akang ngajajab geus magrib kieu. Keadaan magrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar, keadaan magrib geus bedug gitu kan. Jabare hujan teh, ceuk rayina teh. Alim aja nang sia. Ieu mama teh waliullah. Ah. Teu percaya teh, teu percaya. Teu percaya. Dan nyebutna ge Pak Haji gitu kan. Teu percaya. Kumaha mun hujan, pokona mah kumaneh. Jajabkeun. Kan itu. Gitu. Heuh, jeung bagus magrib ti soreang atau leumpang jaman haritanya. Jalanna ge lain jalan ciga ayeuna make aspal, jalan jajahan we jaman Belanda. Akhirnya ngagu gue ka lanceuk. Geus poék. Ya. Tapi hujan. Aisor pun aki teh. Jang. Urang ka dieu we jalanna ka sawah kana galengan. Paragi ama aseureun teh kitu. Ah, Pak Haji. Itu bisi hujan, kumaha lamun hujan? Tengah sawah hujan kumaha hese ka mana lompat atuh hujan. Ih, ngirayu. Wah, ka dieu mah deukeut, ka dieu mah aseureun teh. Mapah di jalan. Ngobrol tah di jalan. Ngobrol. Sareng pun aki dina galengan. Tengah-tengah kakarak tuhun, kirineng hujan. Tuhnya, Pak Haji, hujan. Wah, walilah. Kege hanyat garing. Seurna teh, seurpun aki tege cenah hanyat di sawah garing. Oh, garing kumaran, cucut, hujan lagi, hujan gede. Tuh. Bari hujanan. Ya. Bari ngobrol teh di jalan teh. Ah, terus saya milu weh. Ya. Hubul, teh nuturkeun aki-aki atuh. Leumpang lagi heubeul cangkeulna ngan ieu nu ngejajab poho kana waktu. Padahal tadi teh turun teh keur adan. Allahu Akbar, Allah keur adan kadenge adan turun teh tah. Heubeuh di jalan. Mapahna ge lalaunan pun aki. Data sepuh. Oh, mapai-mapai galengan. Nepi ka gajah. Seriosna. Hanyat tina galengan teh. Ai begitu hanyat tina galengan. Raat hujan pas raat pisan, pas raat nah hanyat. Nah dicabak teh teu baseuh baju teh. Buuk teu baseuh, baju teu baseuh. Geus puguh aing ninggal pun aki mah raksukan nya sadayana. Teu anu baseuh. Mulai we kaget. Nah, tadi kecena mun hajat garing cenah kitu. Walah tadi teh rancucut tadi. Hujan gede. Mulai we kaget. Wah heueuh gitu kan. Ceuk lancek aing mama teh waliullah. Wah gitu kan. Teras we. Apa cariosna dugi ka bumi tos jajab. Tah. Barang dugi ka bumi teh gitu kan. Kakarak bedug magrib. Di bojong teh. Cariosna kakarak ngonge adan di bojong teh. Adan magrib. Itu sahur pun aki teh jang balik nama kau jalan we sahur nate gitu mangga caang cenah teh caang we di jalan teh siga sore kene siga asar caang balik we nyal se balik teh poho teh kana waktu padahal datang ka bojong teh dur magrib inget eta ge dur magrib adan magrib kadenge Allahu Akbar Allah kadenge ngan ku sabab caang teh jeung poho we kana waktu leumpang we di jalan nyal se we leumpang di jalan teh nepi teh ka soreang pan jauh ti bojong ka soreang datang teh ka soreang adan na oge can angeus. Adan magrib can angges. Tah eta nepi ka bisa nyapaatan batur. Perjalanan nu sakitu jauh, gitu kan?
Ya adan maghrib can anges di masjid. Kakara kue sadar. Alah, paingan lanceuk aing mama mama. Waliullah. Eta ku bisa nyapaatan batur. Keun lamun nyalira kitu mah nya pantes iman bisa nyapaatan batur. Hiji mama eyang bojong tah. Dua mama eyang Cibaduyut. Dan pun bapa kantos ngadongingkeun hiji waktos pun bapa disaur ku mama Sayuti, mama ajeng sieu teh raka pun bapa anu pangcikalna putra eyang bojong. Digajah keur pare jangkung da baheula mah pare teh leusik teu siga ayeuna cenah jero rangkung bisa dipake nyumput pare baheula mah. Tuluy disuaikeun tah si pare teh di tengah-tengah sawah kieu paduduaan sareng pun ua kieu ieu pun bapa kaget ieu ua haji bade naon kitu aisaur ua haji teh. Ha. Ieu teh sebenarna mah dek ngomongkeun rahasia. Eta ku dibawa ka tengah sawah, ka jero pare. Rahasia naon, Kang? Kieu. Bisi teu apal karamatna Eyang Cibaduyut. Waktu anak nyebatna teh anak ka anjeunna teh. Waktu anak baheula keur di Cibaduyut. Di Cihapit kene ama Eyang Cibaduyut menuju di Cihapit kene. Janari jam 2-an geus beres ngaji. Ana teh diajak ku ama teh. Diajak ngecerik bulan puasa. Janari jam 2 diajak ngecerik bulan puasa. Oh. Turun di Cihapit. Tuli ngecerik. Mapai si Cici Tarum. Oh, bari poek peting teh jam 2. Jam 2 peting. Janari bulan puasa ngecerik. Oh, ngecerik. Bari mapai. Tuhan, pan ngalungkeun kecerik teh sakitu heubeulna. Jeung narik teh. Oh, menang lauk sok asupkeun. Tuh, mapai we. Tuli maju ka arah Mahmud. Begitu 500 meter. Teu kan? Geus nyampak aya sajadah. Di sisi Citarum, da sisi Citarum baheula mah atuh da. Wah, kaina ge bararadag gitu nya. Ciga leuweung ge baheula mah. Kitu saur apa? Kubuya ge kaalaman keneh Citarum nu ti payung. Nah, geus aya tungku ya, di dinya teh aya kaleng susu. Ayah suluh dan ama teh jol aja nggak netepan. Ah, urang mah ngeceriknya tului. Ama mah ngerakut weh, netepan hubul, netepan teh. Nah, tos gitu teh. Terus ama mah ngehurungkeun eta, naon, ya teh, naon, eta sekeur cai susu teh. Teuing saha tanu nyayagikeunana. Lajeng geus aya kopi di dinya teh geus aya gula. Lajeng teh begitu hanyat ana teh sababara urang ngarinum heula ci kopi. Atuh sararea ngariung heula heubeul. Yuk ah urang init deui. Tang deui init deui teh der deui ngecerik deui. Kira-kira 500 meter nah bet aya deui sajadah. Heusaha nununya sadah jeung kaleng susu deui sarua kitu kan. Siga tadi sarua. Amar rakut deui salat. Wah, kabeh poho kana waktu kabeh. Ingat teh turun teh jam 2 janari we. Eta sakitu jauhna ti Cihapit ka Mahmud sok. Jalan sisi Citarum bari ngecerik. Dan kabeh poho kana waktu. Sabaraha kilo ti Cihapit ka Mahmud. Ngan unggal 500 meter unggal salat. Heubeul. Ieu ngecerik teu eureun nepi ka Mahmud. Datang teh ka Mahmud, yeuh ah, urang jarah ka Eyang sakalian. Jarah wae cenah ka makam.
geus jarah ka makam teh, ya. Da teu inget keneh kana waktu sararea. Tuluy nyimpang ka Mah Haji Apun di Mahmud sadere keneh. Saur ama teh Nyi Haji ya barudak eta sina mangan saur. Kul mangan saur sararea. Poho kana waktu. Geus beres mangan siu ah, urang jalan ieu we ka jalan ayeuna mah. Terasa mulih jalan-jalan mapah sama si Baduyut atau sepuhnya. Lami mapah teh bari ngobrol di jalan. Ti Mahmud balik di kaci hapit. Di jalan. Dugi teh kaci hapit ke pasantren. Dabang dugi ke pasantren teh jam tilu. Kakarak sadar. Eta perjalanan mun diukur ayam meureun kana bangsa tilu poeun mah. Heumun diukur ngalungkeun kecrik ayeuna sakali wah sabar ratus kali. Sareng ngantosan ama salat. Unggal 500 meter. Tapi geuningan ngan ukur bulak-balik ngan sajam. Subuh ge acan. Naon eta teh? Barokah tu, eta teh khotwah teh. Jadi lamun bae para wali nubeh dieu sapertos kitu, tinggal weh komo jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad. Ya, jadi di urang mah tinggal ningali karamat wali weh. Mun urang geus ngadenge karamat wali gitu kan. Ah geus tu kudu make dalil deui. Tu kan? Amantu billah wa bi rasulillah iman yakin. Yakin ka Allah ka Rasul. Yakin tong borongan sakitu perjalananna. Nu leuwih jauh ti eta oge. Anu leuwih sakeudeung tibatan eta. Percaya penuh. Da Allah mah maha kawasa. Tu kan? Cacak-cacak para wali nubeh dia ge deket padahal orang teh dongeng ka ama Cibaduyut teh deket orang teh ka ama bojong teh geus siga kitu tuh ieu barokah waktu dan seueur keneh para wali di urang anu sapertos kitu gitu ya ngan waktuna we buya mah teu bisa teu mahi geus we sakitu ya. Gitu sing iman we lah karena Isra Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadayana ngagungkeun karena ieu kejadian anu luar biasa tuh jauh luar biasa tibatan nu luar biasa gitu kan kaluar biasaan pang istimewa istimewa na pang agung-agungna moga-moga urang sadayana ku ayana ieu riungan, ieu niat, ieu amalan, ya. Moga urang sing kengeng pandangan Allah. Amin. Kalayan pandangan rahmat, pandangan ridha, pandangan cinta, pandangan pangampura. Oge moga-moga sing kengeng pandangan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalayan pandangan rahmat, pandangan ridha, pandangan cinta mantenanana. Moga-moga majelis di dieu ku Allah Ta'ala diberkahkeun ahli majelis, diberkahkeun Kang Haji Yusuf sakola warga, diberkahkeun kula warga turunan disolehkeun kabehanana. Ya, dikabul sagala doa urang sadayana, dihampura kabeh dosa urang sadayana. Dijauhkeun tina sagala balai anu ebreh anu samar ti dunya nepi ka akhirat. Ditetepkeun iman Islam, disampurnakeun iman Islam bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.